panas-panas kieu abah ge moal apaleun ya hayang mah nya nah asli ya panas-panas kieu manguna loba budak angin abah ge moal apaleun. Aduh, eta aya budak duaan keur naon eta ngaletakan nu kitu. Aduh. Awas yang bejakeun jigana anak si Abah yang apal. Tuh. Awas aing bejakeun ya sampeurkeun ya. Budak. Keur godin ya. Awas bejakeun si Abah. Ai godin teh naon sih? Bajeje ulah dibejakeun urang mah coba ngaletakan we nu kieu teu dahar teu nginum. Wajeje ulah dibejakeun kena dicarek. Baralik barudak. Di dieu bodin. Geus ka ditu baralik. Si carekan ku aing ge. Ya geus abi mah ek arwi wajeje. Ye eta barudak Abah teh jangan bae ka tukar dieu hoeng aya di dieu tas raduaan bae teh badeng mata dicari nul kitu kunaon teh barudak teh neng nah eta teh aduh sok nanya ka kolot bae Abah batur ka ieu neangna ka badak itu ka dieu ayo orang aya di dari barudak teh horengan ampun Abah abdi teh tadi teh puasa tapi abdi teh ceurik batal teu nya abah batal teu. teuh atuh aya cirik batal ai cirik bante batal bun emam tah bara emam atau nginum batal ai cirik bante batal oge kunaha cirik sok aya bae aya barudak Nya abah abdi teh ku wajahnya dicarekan tadi di handap nya itu awajahna di handap abdi teh dicarekan. Allah wajeje nyarekan tungtuingan awaskeun ku Abah kedu sok balik da kedu nyangu-nyangukeun wajeje mah ku Abah di gurbageun ka lebak sugan nantang ka Abah sugan eta teh wani kitu ka Abah wani awas ya jeje yeuh aing tah itu sah jelema teh si jeje teh jeje yeuh aing eta awas ya ku aing Heuh. Ai si Abah kan dia yak naon ye. Ajak kelut jigana ye. Aduh. Siap lah. Juarana. Jeje aing datang ye aduh harese kitu naon deui bak di mana aing lumpang lari kukuruk ayeuna deui teh jadah teh jeje sia aduh balik lagi teh hai tadi lari beuh kieu nih ka sejalan deui teh goblok jeje nah anak aing cenah saeurik kitu Keheula Abah. Sabar bulan puasa ya teh. Oke kumana na budak aing saeurik tuh lewe ku dewek sugan digalakan nyaha anak abah ka aing ya meurang sering kana aing goblok Aduh si Abah nyarekan tepung masalah lah. Abah baru dak teh keur bodin dari dicarekan ku uing teh. Naon bodin? Tah cerita teh kitu. baru dak godin di bulan puasa di dieu godin do Allah jadi aing katipu rek budak ieu mah wajah aja hampura aing sugan teh wajah aja teh mencari kana budak teh lain keur garodin nya kitu mah budak aing kudu dicarekan mah wong edan No. Yo wajeje abah mah jagoan wajeje wing di mana wae kuat ke kapanggih wae eta wajeje udah sok bah caritakeun Aya bejana ti kulon ti kidul teh wetan ti kaler si Abah teh bisa ngaleungit teh. bisa ngaleungitkeun naon bah eta ari abah mah sanya ayana ek naon wage ilmu naon wage geus nyampak ek ngaleungitkeun domba bisa ngaleungitkeun kucing bisa ek ngaleungitkeun rangda ge bisa pokona segala ilmu geus nyampak di abah lumpat ka mana kabeh jelema sieun maung oge lumpat aya abah Tah ayeuna bah diuji ku abdi itu cangkal naon teh. Wayahna. Kita
Nah, ieu teh lamun nuutkeun ilmu kanuragan, kanuragan. Kayu anu pi geus teu payu. Jadi moal dipake pikeun ilmu kanuragan. Jadi nu kieu mah lain pakeun tapi piceunan. Bisa we. Sieun kita dipambetkeun kana sukuna. Nah, Jago namun ieu sampiong tah ieu. alat nomor Sampiong. 1 itu. Abah jago sampiong kenapa erek bah kudu sagede kitu. Ari sampiong mah lain kuno kitu uhoe. Ari ieu mah doran pacul. Itu bagus buat macul. Pacul yang dalam. Begitu tak, Mbak? Iya. Geus intina kieu. Abah mah usahana bage moal aya kasieun. Sieuna ka saha? Eueuh anu pikeun ku Abah kabeh justru sieun ku Abah. Bejana teh sieun wa Husni, wa Tamrin, wa Kuwu. Teu nu kitu mah pokona kabeh ge Abah mah teu sieun erek ku jelema nu kumaha ge ku pamajikan sakumaha galak ge. Nyaan. Yakin. Yakin. Demi naon? Abah bawa pamajikan genep kabeh taluk ka Abah. Hebatnya bah, ayeuna lamun pamajikan nyarekan abah sakumaha we bah. Kerawas langsung dibalangkeun ku Abah mah. Eta bener. Sarua. Gunung mana? Balangkeun na? Pamana wae pokona mah da kabeh ge pamajikan anu genep Abah sarieun ku Abah mah. jagoannya abah buat aduh. Tong disebuteun Abah jae lamun Lawan borangan. pamajikanna galak eta. Kudu Kunaon dinaon? abah? Yo dikarawas Dilawan, langsung digegewas jiga seusehan. Lain dicacat. Entong da. Apan ku duit mah eleh abah teh lin. Yo pokona mah pamajikan nu mana wae ku Abah mah sieun taluk. Tara Wah, minta duit. Hah? Tara minta duit tara. Sieun baru minta duit ku Abah mah sieun. Tapi oge Wah hebat ya. jawara Abah mah, jawara. Aya ibu negara internet teh. Pergi tukang anu teh ngawasan bae eta kumaha eta. Alah eueuh mal dipikasieun sana bae ku Abah mah. Abah mah era amun loba kasieun mah nya jawara loba kasieun. Era Abah mah meni itu ke pamajikan teh bah. Iya pamajikan mah kudu dipikanya ulah dicarekan teuing mau Dibelai, disayang, terus di aduh dah. teu kudu dipapatahan Abah mah nu kitu mah. Moalnya boga papajian genep lamun kudu papakan keneh. Wayahna dinya teh sieun lah. Ka awewe, ka istri, Wah, ibu wah. negara, abdi melek idit. Permios. Jik. Sing selamat wajeje. Selamat. Geus cicing wajeje tong sok Oh, nyati. jajan mah nya eta teh keur ngetes. Moal. Wajah teh. Aing mah Jagoan balasieun ku teu, saha we teu, pamajikan genep kabeh taluk ka aing kabeh. Gitunya, Bah. Kudu Nah, ayeuna sieun. mah bah uing teh ilu-ilunya bah. Nah, Uing marek balik. cicing wajeje cicing. Nah, jadi geus teh sieun ku pamajikan teh. Wow. Cicing wajeje. Itu saha eta bah. Ayo. Nah, ieu teh Ayo. pamajikan Abah Eta anu jadi leuleui kitu anu bah. pangbageurna anu ngurusan Abah geuring ieu nu ngurusan. Ayeuna tadi nu sok dicarekan saha ku abah. Ya kabeh ge henteu aya carekan Abah mah Masuk gitu. henteu Sok macam-macam. Netak Sok Cek, bener Cek. Terus Cek. Tadi teh Cek ngomongkeun ece eta teh Cek. Abah mah Dengan siang. Sieun cenah Cek tadi mah tuh ayeuna mah Ayo. itu tuh. eta mah keur nguruskeun batur nu kitu. Tapi cenah ece tadi teh pamajikan lain ai ece teh. Ieu nu ieu lain. Kumaha? Ayo. Eta mah Abah keur nguruskeun babatuan Abah ngaranna ge Abah sarua. Jadi manehna boga pamajikan teh kabeh taralu dari Abah mah dah. Ieu mah istri Abah anu dipikaheman ku Abah. Bener bener. Ya bener ayeuna mah duka itu di mah. Itu dul. Bener. Jadi ieu mah istri Abah anu pangbageurna Duka sabaraha. nu kadua ieu teh. Tadi mah nu kagenepnya nu galak mah nyebahnya. Nya eta mah batur. Boro-boro genep abah mah hiji oge kurang kaparabang. Berarti bohong meureun abah teh nya jagoan teh. Cenah pamajikan teh genep ieu hiji ge pan galak. Ayo di mana? Nu di mana? Eta mah batur keur ngadongeng. Ulah sok macam-macam. No. Mami, ayeuna geus borang. Ayeuna jadwal ka mana? Eta ka Leuwi Seeng, jadwal ka Leuwi Seeng. Shopping nya. Sanes kita nagihan arisan. Tah ada hilapnya. Neng,
pengawal di luar terus disiapkan. Neng, atau aya abah. Gorengan teh capek jadi pengawal asa-asa rek ngeunah teh nangtung bek ye ngajaga jelema nek asup. Aduh, la ilaha illallah hirup. Kamli Ibu bos aya. aya mangga Yakin? aya. Thank you. Patutnya sebelumnya genut kembangnya ibu bos kan haon. Gas, ibu bosnya kan baba. Madaikeun bae. Pura-pura sare pada mah aya. Guna ya, Pak. Enggak, Pak. Alah, tuh pohon ini. Kita pohoan Pak abdi mah, Pak. Punten ya, Pak. Goblok sugan. Jelema teh. Aing kudu dihabak gerak. Kieu ting mah kudu diri bae lah. Jadi penjaga kawas kieu di haleuyan bae abang anu kolot. Neng, ari pengawal teh itu bener henteu nagihan. Emang ieu kan emang nagihan teh. Bener ambu. Oh, ada ini goreng, Ih, maksudna ieu kan duit maracet di luar. Pan ari toko mengaman mah. Urasun. Sampai kumaha Abah? Aduh, Masalah lieur bos. Abah mah nyao Pan ieu teh awal bulan akhir bulan ieu teh kudu menang target urang teh. nya kieu bos abah teh asal lieur. Jadi pengawal ngajaga komo ngajaga di hareup we ke barudak. Atuh ya nah. Nyao teh ngek asup. Bijil deui. Kudu sing tegas. Nyao teh jelema edan sugan teh. Kitu di Karena nah. stres. Nyao teh asup, itu asup bijil deui. Asup bijil deui. Nya abah teh asa kagila-gila teh. Emang kieu-kieu teh mah keur ngajaga ngawal teh capek. Pokona mah Asal Kang Ade sing bener ulah sampai elek ku barudak. abah mah ek mundurkeun diri. Moal elek jadi pengawal deui, komo jeung ngajaga di hareup risi. Ku jelema anu arasup teh. Ni sok bos, sok naon nu sebelum gendut. Risi depan lagi geuleuh. Atuh beti sakitu. Nya teuing jika nu ruah hormat jero-jerona mah ngahareuyan ka abah eta teh. Abahna wae Kagila-gila tetep teuing. konsisten. Pokona bos abah mek ngosan. Ek balik bae ka jeung teh Nya geus mah. menang gaji hai kitu mah. Keur mah gaji teu parugu abah teh geus 3 bulan teh digaji-gaji. Ceng-ceng mah kamari teh dicairkeun. Nya murah gitu. Poho deui. Saktara Pokona mah abah mah lieur. Nya nyai. Abah teh lieur. Geus urang mah tong ngajak teh bener. Barudak mah ada bener. Abah wae nu teu konsisten digawe teh. Elek ku budak lu ngahareuyan aneh. ye lain-lain ku eleh abah da sareukseut nempona teh. Ya, Abah. Kitu wae sakalian barudak mah. Nya amun abahna keur purun mah teu keur purun mah bohoyang aya jelema. Sok karunya nu aya ada mah teh karunyaan hirup teh. Nah, tong ka hade, neng tong ka ieu asuh. Terus abah mah yang balik lambung lah. Terus wayahna liur. Karep moal digaji. Bos, kami abi oge tos 2 bulan teh digaji, urang ge 3 bulan teh pernah digaji. Har asana teh pan geus dina pembukuan geus aya atuh. Aya lah. Nah, terus ieu kumaha? Geus urang yang keluar wae. Goblok. Bener. Boga nu digawe itu digaji mah para rundung gitu. Kebalener. Apa emang can digaji gitu kan ditinggali dina pembukuan ieu na. Sorangan teh bener barudak teh can digaraji. Dasar rong edan. No, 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 no.